Ujang. Euy. Pan sakedeung deui malam tahun baru. Tuh, heuh nya Pul. Masa urang rek ngajomblo bae? Batur mah geus boga ciwe, geus nganiatan rek ka puncak cenah. Malam tahun baruana. Abe bisa nempo kembang api, ja darepeun beungeut. Indah teh apaan jeung ciwai mah. Aju kena kembang api beungeutna Pul, acak-acakan. Abo, terlaluan. Bener juga sih Pul ya, bentar lagi kan malam tahun baru. Yang punya pacar lah pasti ajak pacarnya tahun baruan. Ya gua sih bodo amat, yang punya pacar yang penting punya duit. Cakep amat lu, Ja. Set dah. Bener sih, Ja, omongan sia, Ja. Bener lah. Cuma aing hayang boga ciwai, Ja. Piraku aing malam tahun baruan jeung sia malulu. Gila aing. Atuh kumaha deui Pul, jan jangan ciwai mah enggeus, tapi teu bebenangan. Mau aya urang diledek pasti mah edan ku ciwai. Ke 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 ke. Apa bener gitu, Ja? Penampilan urang kos mah edan. Sembarangan bae sia Pul, sakit kasep cek mah aing ge. Buuk dikuncir kos Pino ge Bastian, irung mancung kos Stephen William. Kurang kumaha deui coba aing. Heuh geus, Ja, kumaha sia bae lah. Besi tambah edan doang aing. Sirik bae sia mah Pul kana aing. Terus ieu kumaha ieu Pul? Ayo atuh, Ja, urang nyiaran ciwai deui jeung malam tahun baruan ulah sampai elek ku si Mupin, si Asep, si Ucup. Heuh bener nya Pul, ke urang malam tahun baruan teu boga ciwai diledek di bae budak tiluan. Ayo atuh, Ja, tapi urang rubah heula penampilan urang ulah sampai diledek deui. Heuh ayo urang balik ganti baju nu keren. Oke. Ayo. Wih Sep, sing saya persiapan can ieu jang malam tahun baruan ke. Persiapan naon, Pin? Biasa, ubar haneut jang malam tahun baruan, pan tiris ih. Jadi musim hujan. Oh, atuh eta mah geus siap lah, Pin. Tinggal ngontek dong aing mah. Itu gue keur ngomongkeun naon nya? Ke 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 ke. Jang malam tahun baruan ke. Oh, keur ngomongkeun tahun baru. Woi, Pin, Sep. Saya keur ngomongkeun tahun baruan nya. Emang dek kamarana kitu? Oh iya Cup, di tadi aing duaan keur ngobrol ke malam tahun baruan bae. Aisyah ka mana ieu malam tahun baruan? Aing mah Pin geus janjian jeung cewek aing malam tahun baruan dekat Citra bari bakar jigong. Widih, bakar jigong. Mending jeung huntu sia sekalian bakar. Ampun aing aya bae. Wih, lain bakar jigong meureun Cup, bakar jagong. Heeh, eta Pin maksud aing. Rapi, Cup, Sep. Eta karek coba. Naon coba, Pin? Coba. Cowok bahagia. Badai. Wih, aya di bae bahasana coba. Heeh lah, Sep. Ulah carak budak dua si Jaja, si Epul. Tahun baruan tilok bae jeung ciwai. Eta lamun cak orang Cina mah, cocong lai. Naon di bae eta Pin cocong lai. Masih saya nyaho cocong lai, cocong lai. Cowok-cowok jarang dibelai. Wih, Sep, itu budak kemana ya? Dinya, Pin. Wih, Ja, Pul, kemana sih ya? Coba ke dia. Woi, Pin, Sep, Cup. Biasa aing mah rek ka Citra. Oh, pakai kacamata rangda ya. Kacamata sakieu kerenna sebut kacamata rangda, suwe mun sia. Nyaho sia dak, ngaledek bae ka aing duaan. Aing ngalain ngaledek, Ja, Pul. Kebiasaan sia ganteng kieu. Biasana mah sia. Da pake celana kolor, geus budak angon. Bener-bener. Lamun feeling aing mah Sep, ieu budak dandanan rapih kieu neuk ka ciwai biasana. Heeh sih. Woi dak, cenah ka ciwai nya. Heeh lah, aing sakieu geus ganteng lah, rek ka mana deui atuh lamun teu ka ciwai mah. Tuh iyalah, aing ge malam tahun baruan bung elek kos saria, aing ge ndek mau ciwai. Haju cara keur ieu deui lah, ditolak mentah-mentah. Nyesek aing mah kana hulu angan-angan aing. Moal lah Cup, tempo penampilan aing sakieu kerenna, moal ditolak deui aing ku ciwai. Heuh sih kuari mah lumayan. Heuh geus geura berangkateun bae ka ditu ka Citra. Ayo tuh Ja, urang berangkateun Ja. Ayolah. Woi Ja, Pul, poho ieu pake jurus aing. Bismillah 3 kali. Maca kulhu 3 kali. Al-Falaq sekali. Ana sekali, Al-Fatihah sekali. Mantap eta. Heuh jangan tahlilan ieu meureun aing suwe. Dua tilu. Nu aya mah geus. Nu aya mah. Tilu. Widih, bakar jigong. Ini sekalian bakar huntu sia kalian. Eh, barengan. Tilu. Dua tilu. Heula aing mah temurun buntut.